Tah geningjang karaos gening urang cicing di zaman kuari mah serba serbi wae kudung segala make nu ngaranna duit. Geus wajar tur munasabah. Nah atuh disebut wajar tur munasabah lantaran meureun zaman kapungkur alias zaman baheula teh geus beda deui lalakonna dibandingkeun jeung zaman ayeuna. Baheula mah meureun puguh kolot-kolot karuhun urang perihana sorupkeun perekonomianana koreh-korecok sarua bae jeung zaman ayeuna. Ngan bedana meureun koreh-korecok para karuhun urang mah baheula ngabanda sabatok-batokkeun ngajadi taneuh sasieur-sieur beunyereun teh ngajadi lapang pagawean keur batur ngajadi manfaat maslahat keur dulur baraya. Hayang dengan sangu tinggal nyiar ka gunung, hayang batur jeung dahareun tinggal nyiar ka kebon sorangan. Mangkana jalma baheula mah geuning waluya kahirupana teh tur barokah.